Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kabar rencangan? Mugi-mugi sing dipaparingan kesehatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina dinten ieu urang patepang deui di pangajaran bahasa Sunda. Satacana urang mulai pembelajaran, urang sasarangan ngadaheulanya sikap ngadua, panangana diangkat, mastakana diturunkan, doa sate acan diajar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Aturan pengajaran daring, nu kahiji pastikeun fokus, nu kadua pastikeun rengse, nu katilu ngerjakeun projek, nu kaopat pastikeun ngalapor. Saat acana urang mulai, urang sasarangan maca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bahasa Sunda kelas genep. Nyata orang bakal ngabahas tentang tes deskripsi anu aya di tema 8 bumiku, subtema 1 perbedaan waktu dan pengaruhnya. Pembagian waktu di Indonesia dan dunia selain disebabkan oleh rotasi bumi juga disebabkan oleh adanya garis bujur. Kita mengenal bumi dibagi menggunakan garis khayal, yaitu garis bujur dan garis lintang. Anu orang bakal ngabahas tentang di deskripsi nyaeta nu kahiji tentang hartina teks deskripsi, nu kadua tujuan teks deskripsi, nu katilu ciri-ciri teks deskripsi, nu kaopat rupa-rupa teks deskripsi, nu kalima struktur teks deskripsi, nu kagenep aturan bahasa teks deskripsi, dan anu terakhir nu katujuh langkah-langkah atau langkah-langkah nyusun teks deskripsi. Teks deskripsi. Hartina teks deskripsi nyaeta paragraf anu isina pedaran, anu jelas tur detail, anu ngeunaan hiji objek, tempat atawa kajadian kanu maca. Sangkan pemirsa siga ningali sareng ngaraos soranganan anu dijelaskeun ku panulis, eta hartina teks deskripsi. Salajengna aya tujuan teks deskripsi. Tujuan teks deskripsi nyaeta ngadeskripsikeun objek ku cara ngawinci secara subjektif atanapi ngajelaskeun kaayaan objek tina sudut pandang penulis. Salajengna nyaeta ciri-ciri teks deskripsi. Aya 4 ciri teks deskripsi. Nu kahiji ngandung pedaran atanapi penjelasan hiji objek. Nu kadua gambaran atanapi penjelasan hiji objek anu janten topikna ditulis secara detail sehingga anu maca jelas-jelas ngarti naon anu dijelaskeun dina teksna. Nu katilu anu maca ngaraosan ningali nguping atanapi ngalaman langsung naon anu didepikeun dina teks dan anu ditepikeun dina teks. Anu terakhir nu kaopat ngajelaskeun objek dumasar karena warna, bentuk, ukuran sareng ciri fisik sareng psikologis objek kalayan genre. Nah di dieu aya rupa-rupa teks deskripsi. Ditilik tina bentukna teks deskripsi tiasa dibagi kana dua kategori nyaeta teks deskriptif anu nyarila salaku teks sareng teks deskripsi anu mangrupikeun bagian tina teks anu sanes. Contona seperti carita pondok, novel, lagu, iklan jeung sajabana. Samentawis eta dumaskeun objekna teks deskripsi tiasa dibagi janten tilu nyaeta teks deskriptif subjektif nyaeta teks deskripsi nyaeta teks deskriptif anu ngagambarkeun objek numutkeun kesan anu ngagaduhan panulis teks. Nu kadua teks deskripsi ruang nyaeta teks deskriptif anu ngajelaskeun objek
dina bentuk tempat objek rohangan sareng anu sanesna. Teks deskripsi objek nyaeta teks deskriptif anu ngajelaskeun objek sakumaha ayana atau dumasar kana kaayaan anu salaresna tanpa nambihan opini nu ditulis. Nah, di dia struktur teks deskripsi. Aya 3 strukturna nyaeta nu kahiji identitas atau pernyataan umum anu ngandung tinjauan hiji objek. Nu kadua bagian padaran ngandung padaran salajengna ngeunaan padaran umum secara jelas tur rinci pikeun masihan pamiarsa pangaruh emosional sehingga naon anu dijelaskeunna dina teks tiasa ditingali, didangu sareng dirasa ku pamaca nyalira. Nu katilu kacindekan atau kesan. Eta struktur teks deskripsi. Salajengna aya aturan basa teks deskripsi. Nu kahiji ngagunakeun kecap-kecap anu ngarujuk kana nami objek sasareng kana ganti persona. Nu kadua ngagunakeun kecap pagawean kopula sapertos nyaeta. Ngagunakeun kecap gawe material atau kecap pagawean nunjukkeun tindakan fisik contohna nangtung jeung luluncatan. Eta contohna. Nu kaopat seueur anu ngagunakeun kecap sifat. Contohna kecap sifat pikeun ngajelaskeun objek. Contohna bodas, jelas, bersih, panjang. Eta aturan basa tina teks deskripsi. Nah, di dia aya langkah-langkah nyusun teks deskripsi. Nu kahiji sebutkeun atanapi pilih objek. Nu kadua nangtukeun tujuan teks. Nu katilu ngumpulkeun data sareng nangtoskeun detail anu kalebet struktur teks. Nu kaopat nu terakhir nyiptakeun garis besar nyerat teras ngembangkeun karangka nyerat. Nah, di dia contoh teks deskripsi. Sadak bari izin ngamacakeun pamandangan alam. Hamparan sawah ngebentang luas. Pare-pare geus mulai kararoneng. Ngaliuh ayunan. Pating seliwir katiup angin. Naek turun kos ombak di pasir. Barudak lulumpatan nundung manuk-manuk piit anu keur pesta ngadaharan bener. Bukti anu ngajulang luhur siga raksasa keur sare ngabetas di kajauhan. Disimbutan ku mega sabodas kapas. Nyieun nambah asri pemandangan. Eta contoh teks deskripsi anu judulna tentang pemandangan alam. Kasimpulan hartina teks deskripsi nyaeta paragraf anu eusina padaran anu jelas tur detail ngeunaan hiji objek, tempat, atawa kajadian ka anu maca. Sangkan pamirsa siga ningali sareng ngaraos sorangan naon anu dijelaskeun ku penulis. Anu diwangun ku 7. Nu kahiji hartina teks deskripsi, nu kadua tujuan teks deskripsi, nu katilu ciri-ciri teks deskripsi, nu kaopat rupa-rupa teks deskripsi, nu kalima struktur teks deskripsi, nu kagenap aturan bahasa teks deskripsi, nu katujuh nu terakhir langkah-langkah atau langkah-langkah nyusun teks deskripsi. Dan manfaatna ibrah atau manfaatna dina pahamna urang kana teks deskripsi, urang bisa ngungkapkeun suasana suatu keadaan tempat anu ngandung nilai estetik teh keindahan. Ngarupa catatan harian ku bahasa anu endah tur kaharti ku anu ngadangu sareng ngabacana. Projek bahasa Sunda. Nah, rerencangan projekna nu kahiji ngadamel teks deskripsi tentang keadaan bumi urang ayeuna. Saterasna kirimkeun ke classroom. Jadi teman-teman membuat teks deskripsi tentang keadaan bumi kita. Misalnya keadaan bumi kita ini, misalnya di kita sedang terjadi banjir sama teman-teman, dibuat teks deskripsi tentang bumi kita, misalnya tentang banjir. Saterasna kirimkeun ke classroom ngarupa foto. Ya, contohnya aya di contohna kos kieu nya rerencangan teks deskripsina. Nyieun teks deskripsi tentang judulna bumi, keadaan bumi urang. Tentang keadaan bumi urang misalnya
di bumi urang ayeuna parantos kejadian banjir. Kurerencangan didamel atau dibuat sama teman-teman, dibuat tentang teks deskripsi tentang banjir. Ya. Lalu dikirim ke classroom ya. Terus nu kedua, pastikan proyeknya pakai bahasa Sunda. Jadi pastikan proyeknya itu menggunakan bahasa Sunda. Pastikan proyeknya menggunakan bahasa Sunda, tidak menggunakan bahasa Indonesia. Pastikan menggunakan bahasa Sunda. Alhamdulillah, orang parantos saya di akhir kegiatan. Saat acan orang akhir kegiatan, orang sasarangan ngadoalan, sikap ngadua, tanganna diangkat, mestakana diturunkan. Membaca hamdalah sasarangan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Hatur nuhun. Wilujeng ngerjakan project. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.